Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng henteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Ayeuna nincak bagian ka-68. Atuh para wargi sadaya, mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Mang Jaya di studio ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun, mangga urang teraskeun hanca dongeng kumaha harita para mitra ngambakna eni kanu jadi adina alatan harita Yati Wani Namalang atanapi Wani ngalawan kamanehanana. Ngalawan teh dina harti merjuangkeun para mitra sadaya hak-hak amanehna. Wilujeng ngadangukeun ieu dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa dina bagian ka-68. Harita eni para mitra sadaya bari gegebes tuluy nyarita. Memang susah ngajak ngomong kanu geus pinter ngomong mah. Dididik tileuleutik dikuku tilelembut geus gede ngajak pasea. Geus teu kudu diteruskeun aya mah teteh rek nanya. Rek nurut kana papatah teteh atawa rek moal? Atawa rek moal karep sorangan? Cik eni taat harita teh para mitra taakeun hatena panas. Kumaha kapalai teteh ayeuna mangga we sahurkeun. Maneh kudu diajar nu bener. Singkarunya kanu ngamodalan. Maneh teu meunang wawu jeung lalaki dina harti leuwih jero. Sabab maneh kudu ngarengsekeun heula sakola. Tapi katamat di perguruan tinggi, mun geus boga gelar prak geura kawin sarta ngawangun rumah tangga nu bener, tah kitu ka hayang teteh-teteh nu saluyu jeung amanat ibu. Abot kanggo abdi mah teu sanggem, jawab Yati teu asa-asa. Lamun teu sanggup hartina ngahina ka teteh, teu ngajianan ka kolot. Jungger ini teguru cicing di dia. Cik Eni bari kekerot. Nahan amarah geus teu bisa nahan kasabaran puguh Lia nu tita tadi cicing bae teh ngarenyag.
lantaran lancik nebuki kasar ngomongna. Teteh, cing emut ulah kamalinaan teuing. Lia mepelinya. Cicing dia. Lamun teteh cicing wae hartina teu nyaah ka adi. Oge teu boga harga diri. Sabogeus ditincak kunu jadi adi. Cicing maneh. Cek Eni bari ngareret ka Lia. Beungeut beuki geuneuk Lia teu ngomong deui bisi mata ka papanjangan. Yati sok geura pikir rek kumaha ayeuna. Teteh, abdi nampi kana putusan teteh sarupi kitu. Mangga abdi bade mios di ieu tempat. Margi abdi mah teu hoyong teras-terasan dijajah ku lanceuk. Nuteung hartos kana kaayaan kadewasaan hiji jalmi. Abdi bade milari kamar sewaan sarta bade milari padamelan. Salajengna bade sakola bari ngadamel. Eni jeung Lia ngahuleng reuas ari ngadengetek ka Yati kitu mah. Lantaran geus kasawang pibalukareunana Eni ngaleketeuh hatena tapi oge ngarasa ceceub ka Yati lantaran geus jelas ngalawan. Lila-lila Lia nangtung. Diukna pindah ka deukeut Yati pok nyarita. Yat, tekad sarupa kitu teh ka cida gorengna. Yati kudu nurut ka teh Eni sabab teh Eni gaganti bapa jeung ibu. Pikir deui nu leuwih asak sabab putusan kitu teh goreng. Cek Lia leuleuy. Leungeun Yati dicekelan bangun deudeuh sieun paturay jeung dulur. Teteh, abdi bade satia sareng satuhu ka teh Eni nanging abdi mah alim diatur dugi ka perkara nu arahli. Margi abdi gaduh kayakih ka hayang sorangan. Khususna dina perkawis kekenalan sareng pameget. Abdi mah teu tiasa nampi kana putusan ti teh Eni. Cek Yati tetep dina pamadeganana. Yat, salah teteh. Sing inget kana janji urang nu dikadalkeun di payuneun ibu. Nalika anjeunna bade pupus. Sing tenang Yat, ulah ngalajur nafsu ngumar amarah. Moal aya hartina kaduhung mah tarati heula. Yati teu ngajawab. Manehna bingung ngadenge omongan Lia tungtungna majung nangtung sup ka kamarna lep teu bijil deui. Eni jeung Lia silih reret kaayaan mata kariwang sieun matak jadi bentrok nu leuwih parna. Lila-lila pok Lia nyarita deui. Teteh ge lepat keras teuing ngawarah ka Yati nu boloneun kene. Saena mah sing leuleuy supados teu kitu jadina. Lia, saenyana mah teteh nya ah kali ajeung ka Yati teh. Sabab lamun teu nya ah mah moal rek digawe cape-cape. Mending mikiran diri sorangan, moal matak bingung, gaji gede, gawe senang. Numikanya ah aya, mun teteh teu inget kana ka adi-adi tangtu teteh geus kawin. Terus misah sangkan tumanina bebas tina kariweuh jeung ka bingung. Tapi teteh teu kitu sabab ingetkan amanat ibu jeung nyaah ka adi. Jadi tindakan teteh teh kitu lain hartina ngewa ka Yati tapi nyaah nyaah pisan. Abi ngartos nanging carana keras teuing. Lia keukeuh nyalahkeun ka Eni. Memang aturan keras teuing matak tinggara kalong. Teteh rumasa geus nyieun tindakan kitu. Nu teu luyu jeung isi hate. Eta kabeh kadorong ku rasa tanggung jawab jeung loba kasieun bisi Yati katipu ku lalaki bisi jaga di akhir meunangkan nyeri cara ibu. Lia teu ngomong deui. Terus nama ngahuleng mikiran kaayaan dulurna nu keur meujeuhna harengheng pikahariwang. Untung keur kitu teh aya karta nyampeurkeun gek diuk milu ngariung tayohna bae basa ngadenge parerea omong karta ngadengekeun ti tukang. Neng, punten mang badhe kumawantun sanes badhe nampian kariwe. Sareng kebingung nanging oyong ngabantu kan neng nuju kawer. Menawi aya gunana kitu oke. Cek Karto Dariana ker Lia jeung Eni nareuteu. Kumaha maksud Bang Karto? Aya naon pangna ka dieu deui? Cek Eni. Lah perkawis neng tiluan nuju pabentar paham. Saya nama perantos dugi ka dieu ulah dijantengkeun papasihan langkung parna. Mang raos riwang. Pilihan tawi saderek bentrok. Hayeu teh teu luyu sareng amanat tuang ibu. Mang iring tanggel waler dina hal ieu. Jakarta. Ngomongna tegas lantaran manehna inget kana janji nu geus dikedalkeun ka Suganda Bareto. Yen rek milu miara ka anak Suganda nu tilu, ayeuna tepi kana mangsana karta kudu milu tanggung jawab. Mang Karto, kuring memang keur pabentar paham jeung Yati, tapi lain hartina keur memusuhan sabab ukur marbutkeun aturan jeung bebeneran.
kang tu kuring itu mai harap karena ayah nak kalibutan. Kahinda kuring rek nanya kudu kumaha mereskeun mun geus kieu. Sabab kuring moal ngarobah aturan tetep kudu kitu. Lah nengeni mangartos karena segala rupina. Mang sanggem kanggo ngabantukan neng, mugi-mugi tiasa ngaontal kelayan lancar. Mang bade maparin pepeling ka Neng Yati supados sula kamelinaan teuing. Oge bade masian katerangan nu jelas yen aturan nengeni untuk lepat. Nuhun mang prak jalankeun kuring mah nunggu hasilna. Mangka kumang bade dijalankeun. Geus kitu mah kaayaan teh tenang deui. Eni jeung Lia teu parerea omong sabab Yati rek dipapatahan ku Karta jeung Deui Yati geus teu milu ngariung ka dirinya manehna cicing di kamar. Kocapkeun isukna Eni jeung Lia geus arini tinggal Yati nu keur meresan buku keur bawaeun ka sakola. Sanggeus rengse tuluy kaluar ti imah leumpang murulawang pakarangan dituturkeun ku Karta. Mang Karto, bade naon nyiring ka abdi bade jajab ka sakola? Yati nanya bari ngareret paroman katara halu. Lala bade jajab dugi ka lawang pekarangan bili aya nu ngaganggu. Atuh sejabi ti kitu bade aya nu ditaroskeun ka Neng teh. Taroskeun perkawis naon, Mang? Yati ngaraneg hatena jadi panasaran. Lah naleres bade milari bumi sewaan. Upami leres mangiring. Ngiring? Non maksana mamang make pala ngiring ka abdi? Cek Yati heraneun lantaran maksud Karta teu kahartieun ku manehna. Lah kieu Neng, nalika tuang ramaya kene mang perantos janji ka anjeunna yen bade satia ka dunungan dugi ka palaputrana. Nu pangpentingna mang kedah ngajagi serengan nalingakeun Neng Yati, putra bungsu anjeunna. Hari margi pilih untuk kabujeng dipiara sareng teu diurus ku Rama. Sarta pilih untuk kaurus ku raka-rakana nuntos dewasa. Taku margi gitu upami Neng Yati bade ngalih mang bade ngiring. Margi mang gaduh kewajiban kanggo ngaping sareng ngabulan Neng. Kanggo nyumponan amanat tuang Rama. Paki itu maksa deneng. Cek Karta daria pisan. Meningah uleng Yati tenyangkaun yen Karta baris nyerita gitu. Ula cangcaya Neng. Ula cangcaya mang leres-leres gaduh maksad gitu. Sanes naon-naon ima mung sekadar bade ngelaksanakeun janji. Bili mang kabendon, cek Karta namahan omonganana. Sabab Yati ngahuleng bae. Pami Mang Karto nyarios kitu hartosna satia keneh ka apa atuh? Ento satia ka tuang Rama, Mang. Nanging satia kana naon-naon nu dijangcikeun ku Mang ka tuang Rama. Ari eta janji sanes ka tuang Rama nanging janji ka diri Mang sorangan. Tayeuna Mang bade nyumponan janji, ento gumantung ka tuang Rama. Nanging dumasar karena kasanggeman Mang nu bade satia satuhu ka pala putra tuang Rama. Tak itu maksud Mang Teneng. Cek Karto ngabulat belit omongan. Sangkan Yati percayain kamanehna dasanya nama. Maksudnya kitu-kitu kene. Ari Yati menikah rumpok nutup ka Karta. Terus nyarita. Upami kitu carana naon margina bade ngiring ka abdi. Nutup ngiring ka Teh Eni sareng Teh Lia. Wah, margia mana tuang Rama. Mang kedah satia pisan ka putra nu bungsu. Nyatana ka Neng pisan. Taya nu jantan margina. Yati can kaburu ngajawab. Hari kate para mitra kaburu ayan wapagun rojali ges datang saku maha biasana. Nugunem catur kapegat Yati buru-buru nyamperkin ka rojali. Pok nyarita. Untung Teh Eni terus angkat mitra acana bakal bahaya. Kamari ge anjeunna bendu abdi diseuseulan ku teteh. Oh, ada moal sawios-wios lah. Yurang mios yang teuing. Cek rojali ka Karta mah teu ngareret-reret acan. Cantosan sekedap. Yati mali ka Karta pok nyarita. Mang Karta upami leres-leres bade satia ka abdi, calik-calik geus ngiraos di dieu nya. Margi abdi moal cios nyewa bumi isin ku sepuh. Kitu pokna tuluy diuk deui dina sadal motor, dius dibawa init ku rojali. Karta menicala ngaprek ngomong teu kaburu pok lantaran Yati kaburu aya nu mawa. Karta ukur gogodeg bari nyerenge. Hehehe. Dasar barudak ngora sok aya-aya we. Karunya teuing nu keur senang-senang babarengan jeung nu kasep dicaram ku Neng Eni. Mun ku aing mah diantep we sakarepna da geus galede ieu. Cek Karta bari sup deui ka imah. Manehna ngarasa bungah lantaran tadi Yati geus bebeja yen moal tulus ini timah eta.
Para mitra kaum dangu, gancang na carita sabulan geus kaliwat. Kaayaan di imah eni tetep jiga nu ngeus-ngeus asa teu aya robahna. Tapi nusaknya namah teu kitu lantaran lia keur manggih kasedih nu pohara. Saminggu nu kaliwat manehna nampa surat ti Sukana nu eusina pikanyerieun. Tapi lia teu geruh adi jeung lanceukna teu aya nu dibere nyaho. Pait peuheurna babarengan jeung Sukana dirasakeun ku sorangan. Maksudna sangkan teu ngabarubahkeun ka eni jeung teu jadi pikiran pikeun yati. Tapi ku kartama diperhatikeun pisan lantaran geus sabulan leuwih, lia tara aya nu mapageun. Init kuliah sok sorangan bae atuh sajabat ti kitu rojali ge tara aya nu mapageun. Tara mapageun yati. Ku karta can kanyahoan jadi sabab musababna. Dina hiji poe karta diuk sorangan dina teras melong ka jalan bari ngalamun. Torojo lia geus sagedre kuliah gancang ku karta ditanya mumpung aya kasempetan. Lah, Neng. Nang kacok nyalira wae atuh Den Sukana na kemana? Teu aya mang nuju ka KKN di Banten. Kapaksa abdi mios sorangan da teu aya nu mapageun. Jawab lia ngabohong. Da lain kitu nusanya namah karta mah percaya bae da teu nyaho kana lalakon. Oh, janten kitu muki-muki sing enggal muli atuh. Lia teu nembal deui. Leos Init bari hate ngajerit. Lantaran asa diingetan ku karta, lia geus usaha satekah pola sangkan bisa mopohokeun ka Sukana. Nu geus mere beja yen moal datang deui, malah mah cincin nu dipake ku lia geus dilaan, tara dipake deui. Karta cicing keneh didinya ngahuleng kawas nu teu boga pagawean. Torojo Yati rek Init ka sakola, karta panasaran pok nanya. Laneng Yati naon markina mah tara aya nu mapageun? Henteu mang. Madgiri rencana abdi maka pokeun da kantos ka paraboku teh Eni dugi ka diseuseulan mah tak kuatir. Tati hari teu tara wantunan mapageun sieuneun ku teteh. Jawab Yati satarabasna, manehna mah tara nyumputkeun masalah. Janten Neng sok angkat nyalira nya. Karta heran. Sabab ceuk sangkaan manehna mah barudak nu tilu teh tetep aman. Padahal keur meujehna werit ngan teu raribut kawas nu geus-geus. Kapaksa we nyalira mang da teu aya nu mapageun tapi da teu sawios-wios da tos biasa. Teu sieun ka sakola mah mangga sasiang. Wa mangga neng sing atos-atos di jalannya. Karta nyarita bari melong kana rek Init ka sakola. Tekung si Lilia imah geus jempling sabab nu aya di dinya Iwati Karta. Manehna ngajentul diuk sorangan nangkeup tuur bari ngalamun. Sabab loba nu dipikiran pang-pang namah inget bae ka babaturan Yati. Nurupana jiga anakna. Mun aya eta jajaka hate karta soka hibur teu honcewang teuing tapi ayeuna asa leungiteun. Disangka sugan teh moal keras kitu ari adat Neng Eni. Boro-boro ngidinan ka adina pikeun wawuh jeung lalaki manehna sorangan. Candaek narima lamaran ti Den Ridwan. Ngadagua naon atunya? Apan umur geus cukup, pangala geus loba. Mun kawin teh mah pantes. Tapi naneng Eni mah jiga nu ceuceup ka lalaki. Kawas-kawas nu hayang ngaheureuykeun. Cilaka mun kitu bisa datang bencana yeuh. Ceuk Karta teu weleh mikiran dununganna. Keur jongjon kitu kadenge aya nu nakolan tiang listrik, Karta curinghak tuluy nyampeurkeun ka warung Cikopi. Baranggok meninga jenghok lantaran nempo hiji lalaki nu rupana sarimbag jeung Sugana. Ngan bedana awak kotor jeung begang buuk gimbal janggot rogok. Diuk dina boja dan bongkok kawas aki-aki nu geus kolot. Sajongjongan mah Karta ngahuleng bari melong ka eta jalma. Pikiran kumalayang ka alam nu geus kaliwat bruh breh naremongan meni asa jentre naker. Tekung silila Karta ngalengkah lalaunan ngadeukeutan ka Sugana. Nukeur nginum cai enteh. Red Sugana ngalieu ka Karta siak beungeut na katara semu beureum. Tapi telila jadi pias. Karto, cek Sugana setengah ngaharewos jungnangtung. Leos Init ningalkeun warung teu mali reka Karta nu colohok bengong. Darta teu loba omong manehna kaget nempo kajadian nu teu mata kaharti. Lantaran ulis sangka mata-mata jalma jahat bet kawas nu wawuh ka Karta nu sok ulin di warung manehna. Ari Karta nempo Sugana ngaleos teh teu cicingeun gancang nuturkeun bari ngagero leungeun katuhu gugupay. Kan
Juragan? Cenak sorak a na jentre kadenge kudarta. Mukir olohok atu beki heraneun we darta. Panon melong kanusing pating laleos ningalkeun imah manehna. Heran aku mah itu sanyana naon sabab da mangkarto nyebut juragan ka aki-aki Rudin. Wah, tentu sababna ye. Cik Darta bari ngusapan dada gek diuk deui bari teu weleh mikiran anu bieu. Sugana harita teh tuluy ngincid. Indit gagancangan hayang buru-buru jauh ti Karta. Lantaran sieun kanyahoan kunu sejen mangkaning manehna teh keur rerencepan. Hayang ulah aya nu nyahun jajantung Sugana jadi ratung. Pipikiran asa kaweur rusras kanu geus kaalaman. Waduh, cilaka. Aing kanyahoan ku si Karto tetela matana seukeut. Apal keneh kana kaayaan aing nu sakiruk sakna. Karto hampura euy. Kuring lain teu wawuh ka anjeun tapi kuring hayang rikip. Mung kanyahoan ku nulian. Kuring era jeung sieun wiwirang sabab kuring loba dosa. Bari leumpang Sugana galecok para mitra dina hatena ngupat ka Karta nu harita nuturkeun paneuri. Tekung silila mangih gang kabeulah kenca Sugana gancang mengkol kadinya. Leumpang rusuh hayang tereh jauh tapi Karta leuwih gancang leumpangna beuki deukeut ka Sugana nu akhirna kasusul. Kan? Juragan, antosan sakedap kan? Antosan sakedap? Ceuk Karto bari miheulaan Sugana kahalangan regeureun bari melong ka Karto. Juragan, naon margina tiasa kieu. Nah, sapertos nu ijin ka abdi,
apa nabdi teh pun Karto kan, nu setia kas juragan dugi kayeuna. Karto nyarita Darian Naker. Ngayakinkeun ka Suganda yen manehna tetep satia tapi Suganda teu nemalan. Anggur melong ka Karto salila-lila. Dina hatena pabaliut rupa-rupa pikiran nu matak pusing. Suganda teu bisa nyingkahan kanyataan manehna daek teu daek kudu terang-terangan ka Karto. Ngeunaan lalakon hirupna nu matak ketir tapi teu wani pok ukur colohok di barung ku jajantung ratu. Juragan, ya abdi pun Karto. Abdi moa samar. Abdi moa samar juragan teh dunungan abdi nutos lamin tu ayam muli-muli. Tapi naon margina juragan bari nyingkahan ka abdi? Karto nyarita deui. Bari teu weleh neuteup kana beungeut Sugana ku jalan kitu beuki sidik kue ka Sugana. Karto, anjeun bener. Bener anjeun kuring teh dunungan anjeun bareto. Tapi ayeuna mah geus lain-lain deui, kuring teu pantes disebut juragan. Eta kecap lain watak nyeunah kana hate teh euy. Tapi buuh sedih jeung perih ka bina-bina. Tah kulantaran kitu ulah sakali-kali deui nyebut juragan. Cek Sugana bari pepeta Cipanon mimiti ngemeng. Rasa dosa jadi panyiksa kana batin. Ngadenge kecap juragan matak lelenyapan hate, kan? Abdi mantu ganti pilempangan, moa gampir rompa adat. Tipayun abdi tos janji yang bari satia keselira. Taina uge tetep gitu abdi mas ansi kene badega juragan. Serta juragan dunungan abdi, yurang ka bumi, tos duang putra galumbira tang tos. Suganda gogodek. Manehna tedaikin diajak ka imahna lantaran terumah sabuga imah. Sakabe harta banda geus beak, manehna geus teu boga naon-naon. Atuh sajabati kitu era kunu jadi anak-anakna. Juragan ulang raos jeung caya. Da moal matak naon-naon mangga urang ka bumi. Margi juragan kagungan kene bumi kanggo cali ka karayan raos-raos. Karta nyarita deui keukeuh ngajak ka imah. Karto, kuring mah geus teu boga naon-naon. Kuring teu bisa balik ka imah sabab kuring ayeuna teh jadi jalma miskin. Jungra balik deui anjeun mah teu kudu milu jeung kuring. Waduh lah itu juragan. Margi abdi teu parantos tahun-tahun ngantosan kasumpingan selira. Melang pilih ayah kitu kieu. Taina buktos juragan janten kieu mangga urang ka bumi tuang putra raya. Moal kuring mah moal balik. Kuring mah era kuati inung baruda. Waduh kan wati perantos lami pupus. Di bumi kan tun tuang putra tiluan. Na anak kebeg teh Sugana ngarinya greuwas. Asa teu percaya kana omongan Karto anu bieu sabab Sugana geus buleud patekadan. Rek menta dihampura ka Wati lantaran ngarumasakeun geus gede kasalahan. Tapi ayeuna ngadenge beja ti Karto yen Bu Wati geus maot. Beuki gede we rasa dosana nu ngancik dina hate Sugana. Beki sungkan mun kudu tepung jeng anak, komo ari kudu tumorojog datang nepungan mah moal kaduga nahan ka era. Kan, katinggal anak bu abdi sepertos nuruwas. Naon margina, punten abdi bade pemi abdi ngajahitkin mana selira. Karto, kuring de beki era we, pikir nepungan nu jadi anak de. Ari sabab kuring de geus gede teing dosa. Uni ukur ku tangtungan teh mah hawa kuring teh bakal kakeum ku dosa nu kacida gedena. Tah kulantaran kitu kuring mah moal wani ka imah Karto. Cing anjeun geura mulang to. Kuring boga tujuan sorangan nu moal bisa dihalangan ku nulian. Cik Sugana tuluy leumpang bari jeung asa lalanjung. Bumi alam asa tibalik, langit asa runtuh, jagat asa runtag, leumpang gagaleongan asa tinapak. Karto tenurut manehna kalah kanuturkeun ka Sugana. Hatena banget ku heran can ngarti kana naon-naon nu kaalaman ku Sugana. Kulantaran kitu Karto teu inget kana tugas di imah leuwih menting keunuturkeun Sugana nu geus taun-taun ditungguan ku manehna. Ari ayeuna datang. Tangtu we para mitra moal diantep. Najan kamana bae gerek dituturkeun sabab mun teu kitu mah bisi neangan deui hese. Matak bingung mikiranana mangkaning anak Sugana nu tilu kabeh geus baroga papacangan
mun rek kawin teh tegas tangtu butuh kuwali, mun sugana teu kapanggih bakal nyusahkeun ka sarerea. Kan? Mugi kersa ngobrol deras sareng abdi. Margi seur nu bade ditaroskeun nu pami juragan teu kersa ka bumi, ku abdi perantos ka hartos. Sawios dugi abdi moal maksa nanging abdi nyuhunkeun kasempetan kanggo ngobrol sareng selira. Jakarta bari nuturkeun sieun kaleungitan deui dunungan. Heuh, kuring daek ngobrol jeung anjeun. Tapi saterusna kudu nurut kana omongan kuring. Mun teu nurut hartina mah teu ngahargaan, tok. Mangga abdi sacatumut kana kapalai selira. Reg sugana eureun tuluy luak lieuh kawas aya nu diteangan. Breh nempo tangkal buah handihanapna iuh jeung aya bangku tina awi. Sugana init deui muruk ka eta tempat. Dituturkeun ku Karto sanggeus tepi sugana diuk bangun lungse. Katara pisan kolotna jiga geus 70 taun kaluhur, padahal mah can jajegduh 70 taun umur sugana teh. Abdi setuju, pami juragan diren di dieu margi tempat ieu teh kalintang saena kanggo reureuh. Taina abdi bade tumaros, ceuk Karto ngamimitian nyarita. Pok geura caritakeun rek nanyakeun suana onto. Naon margina juragan alim ka bumi? Teu kudu diterangkeun deui sabab tadi geus jelas euy. Pokona mah kuring teh teu hayang unggah ka imah sabab era kudu jadi baruda. Maranehanana moal narima ka bapana nu dina kaayaan kieu. Atuh sajaba ti kitu kuring teh lain sugana nu bareto ayeuna mah galanangan nu taya hargana. Juragan tuh kayak ngisauran gitu. Harga diri manusia sanes dina harta panda. Oke sanes dina kemiskinan, nanging dina kelakuan. Cek Karto nyoba-nyoba ngedebat kadunganan. Karto, pikiran maneh teh mintul. Nyatu ingat kana kelakuan kuring anuges dipilampa. Apan pang nabi sakit teh akibat kelakuan kuring anu teu bener. Nyapuk tina kieu kuring teh eueuh harga eueuh pangajina. Kartos nanging upami selira alim dibantun ka bumi, naon margina sumping kana wewengkon ieu sarta naon marginya ketan ka bumi. Malih mah tukang warung tos laporan ka abdi yen juragan tos sering aya di eta warung sarta sok melong ka bumi, naon maksadna cobi? Karta panasaran hayang neuleuman hate sugana. Ari ditanya mah teu buru-buru nemalan, ditanya kitu teh para mitra kalah ka ngahuleng bari kerung. Siga nu honcewang rek cacarita. Tapi lila-lila cengkat deui lalaunan pok nyarita. Sorana alon semunu serak. Karto, omongan tukang warung teh bener sabab kuring teh unggal isuk sok cicing di dinya. Ngadon jajan bari nempokeun kaayaan di imah. Tapi eta mah sawatara minggu ka tukang da minggu-minggu ieu mah ka karapoe tadi. Ari perluna lain rek balik ka imah, lain rek ngadon jajaluk oge, lain hayang dipikarunya ku anak. Nempuan imah soteh kuring mah panasaran hayang nyaho kana kaayaan nu jadi anak. Lantaran kuring teh sono mah nataku kawan tugis taun-taun tetepu. Kuring mah lain rek aya pamenta, salta moal ngasrok-ngasrok diri kamaranehanana. Cukup ku bisa nempuh beungeutna nitenan kahirupanana. Ku sakitu geus ngarasa bagja. Tis ceuli herang mata, sabab tetela pisan anak-anak kuring teh bari sahirup sok sadaya ditinggalkeun ku bapana nu teu tanggung jawab. Da ieu perlu anu pokona mah. Anjeun perlu nyaho kana tujuan kuring nusanyana. Sangkan teu salah arti. Atuh kaduana kuring teh rumasa salah sarta ngarasa dosa nu kacida gedena. Kuring teh geus buleud patekada rek menta dihampura kanu jadi anak pamajikan. Kanu jadi pamajikan, kanu jadi anak. Mengpeung kuring aya kene umur. Tapi eta teh niat can bisa dilaksanakeun sabab kuring can boga kayakinan. Naha anak-anak kuring teh rek ngaku bapa kanu kieu patut atawa moal. Sabab najan kuring keukeuh ge rek menta dihampura. Ari anak teu ngaku mah ka kuring taya hartina to.
Jadi kerasa helaanan mah kuring teh cukup ku nempok banget na we. Mun geus hasilna teu beungeut baru dak nuarin dit ka sakolah atawa ka pagawean kuring ngarasa cukup. Sok teluy balik kitu we pagawean kuring teh. Oh mat ulah boga sangka anu lain-lain to. Cek sugana nerangkeun pamaksudanana kalayan panjang lebar sangkan kahartieun ku Karto. Karto nyarita deui. Oh, cenah kitu nuhun atuh pamikitu mah kan. Abdi mah setuju pisan sarta sayoki kanggo ngabantu ka juragan. Mali langkung saya sumpingan we ka bumi tangtos tuang putra bakal bingaheun tepang sareng selira. Karto keukeuh ngajak balik ka imahna. Anjeun salah to. Anak kuring nu tilu moal bungaheun tapi bakal sedih jeung amakeun. Sabab kuring geus apa kana sifat-sifat barudak nu geus katereuh ku inungna. Burat batu jeung kuat pamadegan. Kuring geus boga ijiran yen maranehanna ceceup kana jadi bapa. Tapi kan abdi teu acan nguping yen putra-putra juragan mika ceceup ka mana-mana. Putra-putra juragan kelintang saena taat kana amanat sepuh. Karto, kuring teu perlu katerangan ti anjeun ngeunaan pamadegan baruda. Sabab kuring geus leuwih apal kana sifat-sifat nu jadi anak. Komo sifat siji kalmah kuring geus apal pisan. Tah kulantaran kitu ulah rek maksa ka kuring da moal daek dibawa ka imah. Tujuan kuring keur saheulaanan mah cukup ku neuteup beungeut tia bari nyumput. Ku nempo sarehat jeung maraju ge kuring teh pirang-pirang ngarasa bagja. Ari sabab barudak nu teu dimodalan ku bapana, teu diurus jeung teu dititenan bisa hirup kalayan wajar. Teu beda jeung loba. Bunga kuring teh Karto nempo sakitu ge. Taina Karto maju ngegera balik. Teu kudu nuturkeun kuring sabab kuring teh geus boga jalan kahirupan sorangan nu leuwih tentrem. Cek sugana bari jung nangtung. Rek ini dinuluykeun perjalanan tapi Karto teu cicingeun manehna ge nangtung rek milu ka sugana. Juragan, geulah sakedap ulah wae kaangkat
abdi pada ayah pacariosin, mugi kersa ngadangukin, cekarto barinya halangan. Pok caritakin ulah datanya deh. Juragan, abdi teh emut kena jasa-jasa juragan utus kelangkung. Nalika kepungkur, nalika abdi ngawitan patepang sereng juragan. Kaya nabdi kacida tungkarana, hampir-hampir seep arpan. Entah sanggup yang harapan hirup nupinukuk halangan jengarungan. Munaral mata kayang pae, untuk wasanahan kesangsaraan nupohara bangetna. Mun kurang-kurang nahan, wah. Nah, mata kayang babadogra rampok, dapon hasil pi kenyumponan pengabutu abdi. Tapi abdi den tepi kakitu, lantaran kabujeng ditulungan kujuragan. Diangkat derajat, dipaparin pedamelan anu halal. Nu akhirna abdi selamat, ente kantos jadi copet, ente kantos jadi garong. Atanapi kejahatan usanesna, margi kabujeng katulungan kujuragan. Taina abdi tos tetek hirup, te seur emutan teing margi pakaian sereng neda, tos tekedah ngemutan. Asa setia kadunungan, tapi anjaka dunungan abdi teh nu ageng jasa. Aina tos janten kie, ente benten sereng abdi kepungkur. Atu abdi teh ente raos hate, asa buka dosa, mun ngantep kaselera. Taku margi kitu tawis tu mari mati abdi pun karto, abdi sejatumut karena segala rupi kepala selera, sarta badai setia setuku seperus kepungkur. Kemana bayi abdi badai ngiring? Suganda ngahuleng. Panon melong kana benget karto nugis neka drek milu ka suganda. Nuka ayah nanabatan sakitu lila-lila suganda nyerita deui bari nepak tak-tak karto. Karto, manih jalma satia. Kuring reus boga kawawuhan anu sakieu hadena. Tapi to, kuring moal bisa narima kada kahayang maneh. Sabab moal aya gunana mimilu ka kuring ayeuna mah. Kuring teh teu boga imah, teu boga usaha, teu boga harepan keur mangsa nu baris datang. Hiji-hiji anu didaguan ku kuring iwati ajal nu baris datang teh. Dah kulantaran kitu maneh ularek milu kanu sangsara. Engke bakal kasa kabawa sangsara. Leuwih hade tuluykeun kahirupan anjeun wayeuna. Ulah yang babarengan jeung sangsara bisi nama hantu ngara. Tah kitu wayahna ulah milu. Junggra balik ka imah. Kabulaan anak kuring nu tilu ngan omat ularek loba carita kabarudak sabab kaayaan kuring batan sakieu. Mung kanyahuan ku barudak kuring teh. Sabab kaayaan kuring matak ngirakeun bisi matak jadi mamala. Keun bae kuring mah sabab geus ikhlas jadi jalma kieu. Wah curakan lepat upami kitu mah. Margin tu masih an kasempetan ka abdi kanggo males kesayan mana selira. Ula licik juragan, margi abdi teh gaduha kanggo migawe kahadian ka sesama. Ku harta teu kaduga, ku pangartin teu katepi, iji-ijin bisa kaonta iwati ngebaktikeun tenaga sareng kesetiaan. Satia sareng setuhu, tos ageng jasana. Hiji kasugemaan batin kanggo abdi, margi tos tiasa mayar utang kasayaan. Popurihun amal jariah ku harta untuk tiasa, jika tu ari amal ku tenaga, juragan mantuk nampi, supados abdi kenging kesempatan kanggo milampah kahadean. Kumaha eta juragan teu ngartos abdi mah. Cek harta manehna keukeuh hayang milu kasugana anu sangsara. Waktosna seueur para mitra sadaya. Dugi ka dieu we heula dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Kileksa dina bagian ka-68. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek atuh dina mang dongengkeun ye dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Mangga wilujeng kantun bae permios.